Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi fadala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairu zamanikum. Al-Qur'an wal hadis, wallahu a'lamu bi muradihima. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyul karim. Insyaallah nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Pengatur waktu, panggajap acara, pembagi wanci anu diati-ati, Hadratul Mukarramin, para alim ulama, para kiai, para haji, para pimpinan pondok pesantren, para ustad, tokoh masyarakat terkemuka anu sami mulia, pangarsa bapak kepala desa selaku pangjejeuh di ieu dayeuh, luluhur di ieu lembur, pangawasa di ieu desa miwah perangkat anu dipihormat, akhinal kiram, ustad daman huri, tehilap kasepuhan pimpinan pondok pesantren Pak Kiai Haji Nur Iman Ali anu kusim kuring diati-ati, wabil khusus panitia penyelenggara anu kusim kuring dipibangga, hadirin wal hadirat, bapak ibu tekantun, para murangkalih oge pemuda pemudi, remajawan remajawati, jadi perawan ati-ati. Malati ligarna ati, campaka mekarna dada, kembang tanjung nugumulung mitembeyan kana bubuka na ieu carita. Moal aya bahasa anu kacida peryoga tur utama lintang tipuja, anu bakal jadi tanda pangjajap rasa sadaya kadang warga muga natrat ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan kudrat mantena mangsa ayeuna urang selaku manusia masih tiasa hempak merbayaksa dina raraga neangan pangabisa. Mudah-mudahan we keng ridho ti Allah azza wa jalla. Puji anu baris jadi ciri panyangling ati sugrining wargi, mugi tetep nyici ka Gusti nu Maha Suci. Kukalayan kudrat ilahi wangkit kiwari urang selaku jalmi masih tiasa silaturahmi oge talabul ilmi dina mieling Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi bari nu ceramahna ti lebak wangi. Mugi-mugi keng ridho ti Rabbul Izzati. Kaduana rahmat sinareng salam muga tetep renggenek greg-greg bageuh ngocor ngagolontor ka panutan alam. Anu mere beja antara nu halal jeung nu haram malah jadi Sayyidul Arabi wal Ajam, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, para sahabatna, tabi'in tabi'ahna, mudah-mudahan leleberanana dugi ka urang sadayana, amin ya robbal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, diwuwuh ku qabul nu maha agung, disarengan ku ijabah nu maha kawasa, diiring ku welas asihna Gusti. Wengi ayeuna simkuring tiasa hadir ka dieu dina kaayaan langit lenglang bentang baranang. Cek si sindiran mah aya nu disebut meser kopeah jeung kanebo dibungkus ku kertas kado
marengan kuring ceramah di Dukuh Nambo kabeneran keur hapdoho. Kaget nih ya. Bapak Ibu sadayana, cek beja tinu benang dipercaya, SIM kuring mangsa ayeuna di Penta Tanaga ku panitia penyelenggara, diperih pangarti ku pembagi wanci kanggo ngadugikeun tausiah. Pitutur anu alus, papatah anu merenah ngalangkungan Isra Mi'rajna Kanjeng Nabi. Hikmahna tiasa silaturahim. SIM kuring tos lami teu pendak sareng urang Dukuh Nambo. Leres. Tapi sanajan lami teu pendak, insyaallah hatema babarengannya. Leres teu? Cek Ibu Cicih Cangkurileung mah geus lawas. Urang Nambo, urang Panggang. Tekur dikeprokan alin japati. Deui si ibu mah lamun keresep di ngeureunkeun teh ngambek. Lagu maksudna mah. Jadi insyaallah SIM kuring baris ngadugikeun bab Isra Mi'raj. Teu kudu panjang ceramahna, nu penting mah tepat, singkat, padat, balik mawa ilmu manfaat. Hakaneun bae mikiranna teh. Berkat mah jatah mubalig. Jadi wengi ayeuna insyaallah SIM kuring baris ngadugikeun teh dua macem. Kahiji Isra, kadua Mi'raj. Jadi dua. Ngarah paham urang muka sarupa-sarupa. Kahiji Isra. Bahasa sederhanana leumpang Isra teh. Indit, lumaku, miang, lungo. Cek urang mana lungo? Urang wetan. Ai ceramah ka daerah wetan nu sambutan poro alim, poro ulama gitu. Tadi mah pan pa carik Pa Kuswanto SH, para alim, para ulama, masih ka Sunda-Sundaan. Di itu mah poro alim, poro ulama. Jadi lolobana o. Matak lamun di Kuningan nu kieu ngaranna irung, di itu mah rompo korong molongo. Jadi Isra teh leumpang. Nu leumpang anu normal mah kapayun sanajan tilu lengkah seperti SIM kuring di dieu. Ngalengkah. Dina PBB pan sok aya nya. Maju jalan. Lamun pemimpin pelatih baris berbarisna urang Sunda mah alus. Palebah pemimpinna urang Medan. Siap gerak. Letakkan senjata. Dilamot. Tentu ge dilamotan. Padahal ditah diteuneun teh. Kitu. Dilamot senjata. Di nararaga Isra, di nararaga leumpang aya sababaraha hal anu priyogi diperhatoskeun Pak Ustadz Warlan.
kahiji puserkeun paningali ka alam anu bakal kasorang. Kadua, ulah poho rurat reret ka sisi kagigir, ka kanan, ka katuhu, ka kencak. Bising mendina kendaraan mati dia aya kendaraan nyalip di kanan, bising aya nu nyalip di kiri. Beh dituna tempo ka tukang ka alam anu geus kasorang jeung karandapan. Bahasa Al-Qur'an wal tandur nafsum ma qaddamat ligod, ningali ka tukang teh pikeun ka hareup. Talamun Nabi Isra na minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, maka gera isrokeun pribadi urang, isrokeun keluarga sareng lingkungan urang tina jalan salah kana jalan ibadah, tina jalan maksiat kana alam taat. Nagara tos isro, tos jalan. Di tahun 45 merdeka, ekonomi maju. Kuloba-lobana duit tepi ka dibabagikeun ka rakyat lewat BLT. Di Kuningan ge sami dibabagi rakyat teh menang BLT. Nu gaduh motor 2, gaduh motor 3 mah nu imahna bilik mah henteu. Di ditu. Oh sami? Geus akurat tuh. Nu disalahkeun teh lurah. Padahal datana tina data BPS tahun 2011 sanes kaya ngadata palurah sanes kaya pacarik. Matak nu geus ngomongkeun lurah istighfar buru-buru. Gitu. Ekonomi maju, Orientalis Barat teu mampu ngajajah Indonesia ku ekonomi. Dijajahna ku naon? Teror, bom. Hotel Sarinah anyar keneh di bom. Aya mahasiswa anu naros ka Simkuring, nuju Simkuring masihan kuliah. Pak, pengeboman Hotel Sarinah kaasup jihad talain, cek Simkuring lain. Naon alasana, Pak? Nu ngaranna jihad mah di jalan Allah. Eta mah pan di jalan Tamrin. Tenang, Bro, tenang. Gitu. Jadi isrokeun pribadi keluarga para putra ulah kabawa ku sakaba-kaba. Sebab kumajuna ekonomi Orientalis Barat ngajajah umat Islam di Indonesia teh lewat budaya. Aya opat de budaya anu ngaruksak akhlak. De kahiji deuleun film. Semarakna film-film porno, cek basa Sunda nama. Cek bahasa Inggrisnya blue film atau BF. Cek orang Jepang mah disebutna uulutud. Lamun baheula film porno dikemas dina CD dijual nage susu lumputan. Tapi ayeuna ku ayana handphone lewat Bluetooth, lewat BBM, film porno bisa pindah tata lepa antar HP tanpa kabel bari jeung teu kudu mayar. Sehingga akibat film porno teu sakedik kaum muslim anu tijuralit kana lamping kamaksiatan. Teu kurang umat Islam anu tikosewang kana jurang kahinaan. Candi akadan, candi walian tos ngalakukeun hubungan seks bebas. Kumaha jadina? Saur Abah Asep Sunandar mah kieu. Tai kotok, tai lantung, tai meri, lalakina mojang denok, beteng lendung, ngacan kuku, salakina. Gitu, atau bisa? Belum tahu dia. Atawa peuyeum sampeu aci kacang minyak lantung nalantera beuteung nyempleuk kawin acan luntang lantung rada era. Aya dinamo nu hamil ti payun. Kabeh. Moal aya nu ti gigir, moal aya nu ti tukang sadaya ti payun. Kasian deuleu. Katipu.
Jadi lamun handphone dibawa kunu teu boga agama bahaya. Handphone ngagantung di jalma nu teu gaduh ilmu ripuh. Kadang-kadang umur tos 50 tahun tapi masih kena SMS. Selingkuh melalui sinyal. Lalakina ngebel, "Halo?" "Ya." "Di mana, Sai?" "Abdi masih kena dirompok, A." "Amang yuk ah ke Cirebon." "Oh atuh hayu, abdi ngatosanana di mana?" "Hareupeun rumah sakit banyak jam 8." Hari umur 50 tahun malah ngebel kayak gitu. "Halo, halo." Beda jeung barudak ABG. Barudak ABG malah lalaki nang ngebel awewena teh ngangkat telepon teh sanes halo. "Hala?" "Hala?" "Siapa ya?" "Oh si AAA, hari ini Neng gak jadi main, di rumah banyak seseheun." Anu jadi masalah zaman ayeuna eta handphone lain saukur dijingjing ku orang penting, eta handphone lain saukur dibawa ku pengusaha, paribasana budak beureum geus ngakawak HP. Matak barudak zaman ayeuna ngagaduhan prinsip leuwih hade ngurangan jajan daripada teu kabeli pulsa. Tos gaduh pulsa SMS jeung sajabana, matak wayah ulangan catur wulan loba budak anu nilaina kurang memuaskeun sabab sapopoe sapopeuting anu digugulung ku eta budak sanes Al-Qur'an lain buku pelajaran sanes kitab kuning tapi handphone. Betul-betul dipangmeulikeun bae nu aralos. Barudak zaman ieu make HP teh Android layar sentuh, kolotna mah make na ge nu jadul. Mun aya nu nelpon teh suarana ge percis sada tongeret tet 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 tet. Hiji tah. De anu kadua anu ngaraksak akhlak jeung moral umat Islam teh dahareun. Di Indonesia nyebarna dahareun haram. Minuman keras, obat terlarang. Seperti whisky, jenewer, kamput, brandy, nipam, magadon, heroin, ganja, futau, figur, asoka, BK, mensen, rohipnol, leksotan, sabu-sabu, gele, topi miring, cimeng, inek, nolengnang, tuak, oplosan, tramadol, sisipor, katinon, jeung sajabana. Apal ge lain banar kan. Cenah bawa pengedar teu sudi itu. 2 minggu kebelakang di Cirebon di pelabuhan tertangkap 46 kg ganja sareng 178 ribu butir pil ekstasi. Anu siap edar di Jawa Barat, Masya Allah. Akibat minuman keras, riributan di mana-mana. Akibat obat terlarang, tawuran di saban tempat. Matak pantas dawuh Rasul, Al-Khamru Ummul Khaba'ith. Homer teh biang kerok jeung bibit buitna sagala kajahatan. Sebab jalma mabok bisa maling, jalma mabok bisa judi, jalma mabok bisa zina, jalma mabok bisa ngabunuh. Judi asalna tinu leutik gaplehan. Ari gapleh teh tina kecap goplah, hartina lalai. Nu main gapleh lolobana poho ka Allah, lalai ka Allah, tara aya nu inget kana agama. Sugan gubrak balak genep, oh heueuh rukun iman teh genep, tara. Kaluar balak 5, oh nya rukun Islam teh 5, moal. Bijil balak 4, manusa dijieun dina 4 aci, acining cai, bumi, acining seuneung, acining angin, teu. Komulah menamnu 25 anu musuh kagencet kumaha nyaritana, modar sia. Aya nu gapleh di dieu. Eueuh da keur ceramah, gagabah teuing, ah beurna oge. Pale lu bau menyan gitu. Dua tah. De anu katilu anu ngarusak akhlak teh nyeta dangdanan. Pakaian, fashion, kelambi, kiswah, set. Zaman ayeuna pakaian adina lolobana dipake ku lanceukna. Kaos adina dipake ku lanceukna punah cak ieu. Tonggong katempo. Buzal nabi zil ngaberzel hezo.
rajin make celana panjang ngedel ka handap celana jero nyenglet ka luhur. Mantak lamun dibonceng dina motor teh atawa nonggeng saeutik pang heulana katempot ti tukang teh celana jero. Nah geuning nyaho pernah ningali sapaliwat teu dihaja. Ai teu dihaja mah teu doraka, bro. Taroskeun paka ka Pak Kiai Nur Iman paling jawabanana jeh ari teu dihaja mah eta mah riz. Tuh si nyaho. Rok nu adina dipake ku lanceukna pundak sakieu. Cek budak ngora disebutna rok mini. Padahal bahasa kirata rok mini liang orok tepati buni. Tasa. De anu kaopat anu ngarusak akhlak teh nyeta duit. Materi finansial pulus-pulus. Al-fulus hayatun nufus bidunil fulus kukulutus. Loba jalma jaman ayeuna neangan pakaya teu sakedik jalmi ngilari rizki teu mikir halal haram. Nu penting kacangking ku diri asal kapi banda ku awak tapi lali kana purwa daksi. Saur Abah Asep Sunan Dharma purwa iku wiwitan daksina wekasan. Bahasa dalang teh seueur pulunganeunana. Saur dalang wayang teh ngandung perlambang manusa nu kumelendang. Dina wayang aya nu goreng aya nu hade. Nu goreng Kombayana nu hade mah Arjuna. Ari Kombayana komna komunis bayina bayangan. Jadi Kombayana komunis bayangan. Cicingna di astina tina kecap asaitona kasetanan. Rajana Suyudana tina kecap suudon goreng sangka. Matak dina carita wayang salagi Kombayana aya Kurawa jeung Pandawa sok ribut bae da diadu domakeun. Padahal eta Kombayana nu dipake baju koko. Malah tas bae dina lengkede teh sot-sot. Ceng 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 ceng. Ka mana si Aswatama ka Sep Jaro aja. Aye kalakuan teu eucreuk. Ayeuna seueur Kombayana penampilan meyakinkan tapi di mana ngomong eusina kabeh politik. Agama dipakai kedok pikeun kepentingan politik, lain politik dipakai kedok pikeun kepentingan agama. Loba jalma anu mencari jabatan menghalalkan segala cara. Matak sing ingat nu ngaranna pilkabe beda jeung pilkada. Pilkabe mah lamun poho teh sok jadi, tapi pilkada mah lamun jadi teh sok poho. Gitu. Nu sae mah Arjuna. Ari Arjuna teh tina bahasa Arab tina kecap arju jannah. Ari arju hartos na ngarep-ngarep, ari jannah surga. Jadi Arjuna teh nu ngarep-ngarep surga. Matak pusaka anu dicepeng ku Arjuna namina pusaka pancaroba. Ari panca lima roba waktu. Jadi nu ngarep-ngarep surga mah ulah leupas tinu lima waktu. Salat maksudna mah anu bakal dibahas ayeuna. Ieu mah ngaku Islam lohor tara kaboro. Asar tara kasasar, maghrib jarang hadir, isya tara aya, subuh mineng tunduh. Ditanya agama Islam, kalakuanana jauh di jug-jug, angang di teang, deket kata jug terasa meyang. Aya di dia nu kitu. Terima kasih atas pengakuan Anda. Contohan ku urang ulang ulah jiga bedug. Aya bedug diri tuh bedug. Nah ulah jiga bedug sifat tabiat bedug salilana ukur bisa ngabejaan batur saban waktu sholat disada kumayah lohor mah lain suara gendang beda gendang mah kokodna ke cicing mah tukang kendang mah itu mata awak kuring juga bedug yu mari anak dikekeprik sina salat berjamaah ibu-ibu bapana nyeuleubeu si boy salat asar ka paneurian da ibu mah resep kana film India anu ih huteureun cenah. Lain rek eureun ieu cicing.
Tah lamun opat dek tadi hayang ingkir ti diri murang kali, buru-buru ti ayeuna budak isrokeun. Isrokeun ka pasantren, isrokeun ka masjid, isrokeun ka madrasah, isrokeun ka musola. Ti iraha? Saur Imam Ghazali, pendidikan anu paling utama sejak kecil. Bahasa Abah Asep Sunandar, rindik-rindik ngulik harti, sing harti ngawincik diri, lamennya ah kana raga, sing apal dasar agama, nu apal dasar agama, hirupna mual rek sakama-kama. Matak alokna ade di Rosida sok ngahaleang ni. Mun urang eling wiwitan tatu moka malina laku sok make aturan sagala rejang ugaran ala Pak Haji Susianto. Tenang Pak Haji, tenang. Di geruan kusim kuring mah teu kudu mere amplop di duitan. Beda jeung di geruan kusinen. Aya jaipongan cek sinen teh. Pak Ustad Warlan, anu mana? Kadie aneta kadieun. Kadie aneta kadieun. Bapak Warlan eta kadieun. Bodoh 20.000 mah teh Pak Ustaz digeroan ku Sinen mah. Digeroan ku Ayub mah teh kudu mere amplop di duitan. Naon sababna? Kewe ari balik. Ngaganggu atuh ayeuna mah. Kitu. Cenah ke aya jang namahan bensin cek Pak Kuswanto SH teh. Wios hijikeun bae engke ka itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi isrokeun para putra-putra urang ka kiai ka madrasah. Jamin kiaina, jamin guru ngajina perhatikeun. Sim kuring salut nuju diundang ceramah ku Bupati Bangka Belitung, Sumatera Selatan. Jam 6:20 sim kuring parantos take off di Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng. 6:30 tiba di Bandara Tanjung Pandan Bangka Belitung. Dijemput ku panitia, diterima di Gedung Negara di ruang bupati. Bupatina ngobrol jeung sim kuring, Pak Kiai, selama saya jadi bupati, dalam tiap tahun saya anggarkan dana sebesar 2 miliar khusus untuk gaji guru ngaji. Tala mendidih tiluhur kocoranana can maksimal, sepuhna nu kudu ngarti. Bula ieu mah boro-boro ngajamin penta bayar listrik ya sabulan 3.000 aya keneh nu ngomong joh atuh Pak Kiai ngajaran sakitu mah ibadah we ibadah ka ikhlas. Aya nu kitu di dieu. Najis teh. Lain sugan teh di Kuningan bae. Teu ngagaji ka guru ngaji atuh mere-mere rokok. Da guru ngaji jeung kiai teh sareneungeun kana rokok teh sanajadina cangkangna geus dingsieunan ku gambar tengkorak disieunan ku gambar paru-paru bekah nu seneng mah teu bisa dihalangan leres teu malah nu ekstrim mah ngomongna jah ngaroko modar teu ngaroko modar teu ieu dalil tukang ngaroko ieu aya deui nu ngomong mending ngaroko palingnya panyakitna paru-paru nu teu ngaroko mah rupa-rupa cenah. Dari pom bensin kita benang ngaroko sete keur ngeusian bahan bakar aya tulisan dilarang merokok mata kudu dipareuman. Kaluar ti pom aya tulisan deui SPBU sudah pergi boleh udud ngaroko deui. Gitu. Bener teh. Rumus teh. Termasuk sim kuring seneng kana ngaroko teh. Diudud. Di mana rokona tara meuli sim kuring mah. Loba nu mere. Panitia mere tadi panitia mere ka sim kuring. Pak Kiai pan cenah aya keterangan yadul ulia khairu min yadi sufla bahwa tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Kuring mah dalamun panitia mere tara pernah nampanan. Cek sim kuring simpen Pak na meja geus diteuneun kakara dicokot. Kakara hapus
Make helah atuh naon-naon ge. Rumus Pak Lurah, bilih aya masyarakat nu ngadamel BPJS naon ideng masihan rokok Pak Lurah ulah ditampanan. Ka disimpen heula na meja na mere kitu. Ala bae kok congkel set plus. Ilmu tuh teh. Itu tuh. Jadi kembali upami Nabi Isra'na ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, Isra'na urang tina alam salah kana alam ibadah, tina alam maksiat kana alam taat ka Allah. Hiji tuh. Anu kadua Mi'raj. Mi'raj teh naik. Bapak osok naik. Osok naik, Pak? Ibu osok. Osok itu ge ayeuna mah zaman modern. Sakali-kali naik, gegenten ka susah. Da bapak-bapak nuduk tos gaduh pamajikan mah hayang kumaha bae ge bisa. Leres teu? Sudah punya pendamping. Rek itu rek ieu ge. Cek sisi niran teh mah tulang teri, tulang munding, tulang bayawa kesukuna, gaduh istri gigiren kuring, hayang dicabak sukuna. Ngeres bae pikiran anak. Gitu. Gitu. Bade naon Nabi Mi'raj? Bade nampi parentah sholat lima waktu. Sim kuring moal nyaritakeun ti lima waktu, jatah ajengan-ajengan ulama-ulama kiai-kiai di dieu seueur. Luhung ku ilmu, jemar ku pangabisa. Ternyata sholate ibadah anu paling utama di atas ibadah nu sejena. Naon sababna? Sabab Allah nurunkeun parentah puasa cukup lewat malaikat Jibril tepikeun ka Kanjeng Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah nurunkeun parentah zakat lewat malaikat Jibril. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Allah nurunkeun parentah haji lewat malaikat Jibril. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tapi Allah nurunkeun parentah salat tetuna talatah kasasaha langsung Nabi Rasulullah diondang menghadap Allah. Hiji ciri salat ibadah anu terpenting. Dapat camat ge lamun aya berita ti kabupaten anu perlu sampai ka Bapak Lurah, maka camat ngondang lurah atau kepala desa sakecamatan lewat acara rakor. Kalimat dina suratna ujungna kieu, mengingat pentingnya acara tersebut, saudara kepala desa tidak boleh mewakilkan. Gitu. Matak ibadah anu paling penting. Jadi sasaran anu penting salat heula ulah waka merebutkeun kaifiah. Pan diurang sok aya rupa-rupa takbiratul ihram ge beda-beda, anu kaluhur Allahu Akbar. Aya nu padu nepi ka daun ceuli Allahu Akbar. Aya nu padu dibetot bae hareupeun dada Allahu Akbar. Atahiyatna nunjukna anu jeceng kieu. Anu diutek-utek kitu. Anu jeceng kieu assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, langsung usap beungeut. Anu diutek-utek mantara. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, langsung ka dieu. Mantak sok nanyakeun, "Heh, geuning ente mah tas assalamualaikum teh langsung usap beungeut kunaon sih? Puguh aing lieur nyeuleu curuk maneh utak-utak bae." Geus kajeun padu salat bae. Ibu mah waktu teh waktu salat dibagi-bagi jeung waktu nu sanesna nyebutnya. Setiap orang punya kesibukan. Jadi pejabat sibuk. Ripuhna jadi pejabat, berang peting taya sempat, ngatur bae waktu rapat, kadang-kadang pohok. Pinter. Ripuhna jadi awewe, berang peting kudu gawe, lamun peting kudu mepene
bapana sok ngajak sare ngeres bae pikiran. Ah, aku tak tahan. Kok pikirannya selalu ke arah sana? Lebih baik aku pergi dari sini. Gitu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala ka urang teu pernah marentahkeun supaya ngalaksanakeun salat. Tapi Allah Subhanahu wa taala marentahkeun ka urang teh supaya ngadegkeun salat, sanes ngalaksanakeun. Sabab kalimat ta aqimis shalah wa yuqimuna shalah wa yuqimuna teh fiil eta teh. Ngadegkeun salat. Beda ngalaksanakeun jeung ngadegkeun. Ngalaksanakeun mah salat tiga simkuring meureun, rubuh-rubuh gedang, ruku sujudna tiga hayam macokan parab. Teu puguh tumaninahna. Kadang-kadang udang mas sholat teh bahamna kada itu hate kadi. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Duh, ya pakadus geus mapayan dibe pajeg geuning. Keur sholat eta teh. Pernah henteu gaduh pikiran kitu keur sholat? Pernah. Rakaat kedua, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Cicilan motor jatuh tempo. Mata keruku teh batur mah subhanarabbil ladzi wa bihamdi ari manehna kumaha aing teh geus dua ka tilu poho deui jumlah rakaat ge. Itu ngaranna salat baru dilaksanakeun. Tapi nu geus ngadegkeun salat mah baham jeung hate sejalan. Robbighfirli, Gusti hampura abdi, wajburni cukupan abdi, warzukni bere rezeki abdi, warfa'ni angkat derajat abdi. Tidak ada kesempatan setan enteupkan hate sabab hate sedang melakukan aktivitas. Tah anu salatna kitu bakal buka tapak on. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Salate bakal nyegah kana padamelan keji jeung mungkar. Jadi sholat diadekeun, keji baris nyingkir. Sholat diadekeun, mungkar bakal nyingkah. Sholat diadekeun, tanggung jawab ka istri jeung kepala putra luar biasa. Sholat diadekeun, ibu pelayanan ka suami hebat. Mata kedah gaduh istri teh, para pemuda, aya pemuda teh? Loba pemuda. Lamun boga pamajikan kudu nu salehah. Kaduana kudu nu pinter usaha. Ulah nu pinter neangan duit. Beda. Lamun boga pamajikan pinter usaha di mana geus kawin, bisnis, dagang, gawe mantuan salaki. Aya penghasilan tambahan. Tapi lamun boga pamajikan pinter neangan duit, bapa neuneun duit sakitu bunina kapanggih bae. Pinter neangan duitna. Na dompet ka koreh, na peci kapanggih hadapun sajadah beunang rugi, Pak. Moal boga duit lalakina, moal kabeli batu ali jiga kieu. Usum batu ali di dieu kamari-kamari. Di mana-mana. Genep tahun kapengker sim kuring mah geus resep kana batu ali, mantak loba koleksi. Ieu kieu-kieu geus ditawar 3 juta ya. Tapi ku sim kuring teh dibikeun. Naon sopna? Da mata jeung Ramona teu hayang teuing. Ibu nu ngariung di dieu palay janten istri salehah. Sugan tacan. Ayo palai mancan. Bu istri solehah maka hiji saur Rasul idza nazarta ilaiha saratka. Di mana salaki nentep kana pamenteu ibu pinuku ka dede jeung ka geget. Mencrong pogot pinuku ka sono jeung ka bogah saratka. Ibu malik nentep ka salaki. Akhirna pa tetep-tetep. Istri solehah mah enjing-enjing siapkan sarapan salaki, siapkan leuteun suami, tawarkan ka salaki, Pak, bade teh tubruk, bade nubruk teteh. Salaki kaluar ti bumi, anterkan tepikan ka lawang panto, tetep, bapana pamitan, ulah ari pamajikan, kaditu kadieu kudu bebeja, salaki kurulas korolos sakarep dewek. Teu saimbang.
pamitan, assalamualaikum mah, lah menyebut nama mah, assalamualaikum bu, lah menyebut nama ibu. Sok pak, sesuaikan ngagoran pamajikan tu jeng pak gawean, ulah sok sweet, sok romantis, isuk pamitan, assalamualaikum mami, papih badai ngalaparab, wah, ayah papih ngalaparab. Cek ibuna waalaikumsalam papi mami ge bade ngumpulkeun jarami atuh mami teh cokorna rorombeuhan bapa lah menggaduh istri solehah main oh nineng istri bapa ngalongok incu di kota sabulan bari tinggalkeun cek bapa teh duh ieu we inung budak geuning sabulan ge nineng teuing keungting kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Jadilah menggaduh istri anu solehah bapake leungitin. Kadua ciri istri solehah teh in amartaha atu'atka. Salaki marentah. Salaki ngajak, salaki aya kahayang, taat turut. Teu beunang nolak kana kahayang salaki. Salagi ajakanana luyu jeung hukum, teu sulaya jeung agama, sapagodos jeung tetekon hukum Allah. Ajak berang mangga. Sore oke peting mari isuk hayuk ka masjid maksudna mah leuna tu da ngaras wae pikiranna termasuk diajak sare lamun kita teh sakedeung cek bapa nak mah mari kita istighosah apa pak istighosah istri goyang suami basah. Ida suami malam ayah kahayang teh bahasana kadang-kadang make bahasa isyarat kode ibuna di ruang TV kene setengah salapan sore teh bapana mihilaan ka kamar di kamar jegeroh bededehen isyarat eta teh buru-buru samperkeun eta teh ngamiskol bener eta teh. Ulah imah salaki dedehem geus tilu kali ibu kalah nyelengkeung ti ruang TV. Bapak mempeng sore meuli komik atuh gonok salaki teh. Sugan hayang komik. Salaki dedehem. Ibu nyamperkeun, "Aya naon, Pak?" Bapana teh ngomong, "Imut panon ngarejep." Kumaha cek ibuna? Kicep akang abdi ge ngartos kicep anu aya hartosna moal lepat kang moal hilap kang da abdi kumaha engkang da abdi kumaha engkang abdi moal bade bahage sakitu we mata palebah dia ngilari istri teh nu taat turut ka salaki. Sanajan jauh ari teu turut mah percuma. Anggang ari teu taat mah percuma. Sanajan sadukuh sadesa nu penting taat turut. Biar marah mae ka salaki. Leres teu? Lamun cek Mang Eye mah alokna ibu Cici Cangkurileung sok ngahaleang ge geuni. Sanajan istri ti desa mama. Estuku mata kabita menimut mata kairut menseri mata kataji gitu suara Mang Eye gitu kalok Mang Eye beda jeung Kang Ibing terang Kang Ibing. Kang Ibing almarhum pelawak sok diundang ceramah suara Kang Ibing mah dina tengah-tengah tikoro mata kalau menyerius teh ngosong. Kaum muslimin muslimat sadayana. Jauh-jauh sim kuring diundang di Bandung ka ditipikeun ceramah. Lamun sim kuring ceramahna salah tong nyalahkeun sim kuring. Anu salah gede mah panitia. Apa sababna si Ibing mah teu kurang teu leuwih ti artis, pelawak, bintang film. Nah dek diundang apa dibayar. Aya deui suara si Jenong.
Bobodoran sarang putrana Abah Asep Sunandar sarang Padalang Dadan. Si Cepotna pura-pura jadi Gatot Gaca. Si Jenongna pura-pura jadi Sinen. Cek si Cepot. Sapa medali pun Gatot Gaca dina gendingane pun macan usul ala dia. Ayo cek si Jenongna teh. Sinjang kiruit sejati ning wayang anu purut nuju ngadalang. Gitu. Jam saperaha ieu? Eh, 10 menit deui geuning. Kaos milu mayaran weh. Oh, milu. Oke coy, oke coy. Nepi ka jam saperaha sanggupna di dieu? Jam 2. Nya, nu sok nya nu sanggup nyampe jam 2 ongkoh-ongkoh cicing di dieu. Kuring marek balik weh sakedeung deui. Nah, lembur-lemburna atuh bener. Hadirin wal hadirat anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu ciri istri salehah teh wa in ghibta anha hafidat hafi mali hawa nafsiha. Di mana salah kita aya di bumi, ibu sing bisa ngajaga ngaraksa harta jeung kahormatan. Kacapi tina tangkal nangka pasekna dipasagikeun, mun salaki keur usaha ka mana-mana aya nu menta eta ulah dibikin. Naon bae nu dipenta? Jaga kehormatan ibu, tiluhur sausap rambut, tihanap sausap dempal. Jaga kehormatan bapak, tiluhur sausap keketu, tihanap sausap sapatu, ti tengah aya urat buntu, rupana jiga sulutru, lamun aya kahayang sok teas jiga batu, ngan teu kaup kagencet tuluy bae bitu. Kalau belum tahu taroskeun ka pakuwuh. Leuwih ti eta teu sanggup ngabejakeunana. Da asa geus jelas rarayasaan mah. Nah geuning nyenggung kitu teu pati-pati nikah ibu baheula butuh kunu kitu. Ibu butuh kunu kitu? Butuh. Da mun bisa mah ibu baheula nyarita ka salaki. A. Abdi butuh ku AA lain ku pangkat jeung jabatan. Abdi butuh ku AA lain ku harta banda jeung kakayaan. Tapi abdi butuh ku AA aya istilah sisindiran. Ti cigadung kakobokan, tuluy mengkol kakersana, sana jante angka ribu babawaan, nu penting nu ngarengkol na calana. Gitu ta. Ta lamun tilu aya di ibu, ibu solihah. Istri solehah mah bu, lamun rek sare nyang hareupan salaki dina kitab ukudul ijen disebatkeun kahiji kudu tayo tatoyab, kadua tazayun. Tatoyab make sesengitan, tazayun make papakean endah-endah. Palayeun salaki teh rek sare nyang hareupan ibu make sesengitan jeung endah-endah teh. Leres Pak, di mana badai kulem kasampak istri bapa make sesengitan jeung endah-endah palay Pak. Modalan atuh. Aing hanya kal ngajawab cenah dibalikeun. Nya atuh ari hayang seungit jeung endah mah kudu dimodalan nya punya. Wah sa dipangmeunangkeun yo. Tarik ngajawab. Istri salehah mah di mana salaki keur usaha ka kota, ibu saban peuting nyaring. Osok ibu nyaring ti peuting? Kiih. Nyaring ngajerit ka Gusti Nu Maha Suci. Bentar mementa ka Pangeran Maha Kawasa. Ya Allah ya Rabbi Gusti. Pun lancak nuju usaha bentet panon kurang sare. Mugia sing mulus banglus gemlang katu salamat jauh balaina para rejekina. Bapana wengi ayeuna abdi sono pisan ka bapa. Tapi ka sono abdi ngan syukur bisa dianterkeun ku doa. Cek alokna Abah Asep Sunandar mah saketi ka sedikingking. Salaksa kaberatnya enggak najan hate pokot sono iwal doa nunyarengan. Sakit. Jadi insya Allah
ibuna solehah, bapana soleh, anakna digiringkan supaya jadi saroleh sadaya. Ngawujud sakinah mawadah warahmah. Sakinah langgang mayang ayam tengtrem cecek panceng mawadah pinuh kurasa bogoh warohmah rasanya ah. Bogoh jeng nyaah teh beda. Waici, aya waici, waeti, biinah, waius, Mang Edo, waucok, ah komplit. Bogoh jeng nyaah teh beda. Bogoh masa kedeng anu bakal manjang kanya ah. Bapak baheula bogoh sote ka ibuna pedah kulit keur peungkeur, huntu beres, dada neuhneur. Anak geus opat marobah. Kulit peungkeur jadi peot. Huntu beres mulai aresot. Dada neuhneur jadi pindah kontrakan. Leumpang teh lamun leumpang teh disada bang kemplur gitu. Anyar kawin mapan ka ditu ka ditu teh babarengan. Babarengan sauyunan silih asih saat dimiheman. Kedal janji mode kudar deui unggal Sabtu sore datang ka manehna. Anyar kawin mau kaonangan ge hayang bareng. Pemajikan tiga truk dirawelengeun aduh ayang nyeriin teh pean ayang bebeb diusapan inung sukuna. Oh, anak geus opat mah kaonangan bareng pemajikan tiga truk kumaha cek bapana teu ngadeleh ongkos sia mah. Bener teu? Akhirna mah ngaraku. Bapak Ibu anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, wangsul deui. Jadi fungsina salat anu parantos diadegkeun bakal tanha anil fahsya'i wal mungkar. Nyegah kana padamelan keji jeung mungkar. Rasulullah leres-leres marentahkeun salat. Ngabina keluargana, subhanallah. Istrina, garwana, mantuna Sayyidina Ali soleh pisan. Tim kuring pernah maca sejarah Sayyidina Ali bade salat berjamaah ke masjid katinggalan berjamaahna. Keur memujuhna leumpang aya aki-aki nu keur leumpang, dekluk dekluk. Sayyidina Ali teu wantunin mihlaan. Padahal eta aki-aki teh Yahudi. Saur Sayyidina Ali, kami lain ngahargaan kana akidah jeung kayakinanana, tapi ngahormatan kana umur jeung kakolotanana. Matak sim kuring mah di lembur upami di piwarang khutbah Jumat salagi aya nu sepuh tara gasik nampi tara gancang narima mangga mangga nu sepuh bae heula mangga ti payun gampil abdi mati pangkat kondangan dinu hajat keur parasmanan nyepsi meureun pedah kuring ustad cek panitia pa ustad sok eta nyalap mayunkeun mayunkeun tara daek bu mangga we cing teh mangga nu sepuh mangga ti payun gampil ka abdi maulah ka diemutan. Numatak bising iraha-iraha wayah dijemput ku malaikat Ijroil mangga nu sepuh lah ti payun mangga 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 gampil abdi mah ku mah kaburuna gampil mangga kitu tang hargaan ka kolot. Matak tanemkeun rasa cinta ka keluarga dan nu cinta mah moal itungan. Cara bapak cinta ka ibu nambah heula sagala dibikin. Leres teu? Rek nikah sagala dibahankeun. Tapi ari di Bandung mah lamun dinu nikah teh sok aya nu tara tinggaleun sinjang songket. Ti lalaki pakaian sapangandeg make selendang. Eta teh kaasih ti lalaki ka awewe nu dikawin. Mata ku pujangga seni diabadikeun dina lagu judulna Songket Bandung. Kata-kata nate ka asih lalaki mun teu salah mah kieu ari sinjang songket Bandung latar hejo sulam herang tali asih dijungjunan kadedeuh
inggis panggang kuru ati ngajang jawi harapan samarka sorang genah kene kitu lagu mah daripada tol memang betul dieur kana sira. Gitu. Bapak ibu anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah upami Nabi mi'rajna ka Sidratul Muntaha, ka mana mi'rajna urang? Aya keterangan as-shalatu mi'rajul mu'minin. Ari salat teh mi'rajna jalma mukmin. Jadi urang getentiten salat anu lima waktu ka masjid, ka masigit. Aya dina nu nyarita masigit. Ayanya masjid masigit saur Abah Asep Sunan Darma gedong duwur kali sambung peda bangunan luhur disambung ku momolo. Matak lamun wayang golek tas tatalu dalang sok kakawen dina kakawen gedong duwur kali sambung disebut-sebut. Gedong duwur kali sambung pakulingan. Ya sepi. Pepetetan samia murat samia murat balingbing lanjruk manis gitu. Abah Asep mah hobina kana salendro jadi tungtungna teh mecut ka luhur padede Amung Sutaria mah pelog ka handap. Matak di Abah Asep Sunan Darma ayak sering kecap ieu. Iya sabda oninga. Hayu di padede Amung mah iya sabda oninga. Hitung-hitung entong kongkorongok. Bapak ibu anu sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, jadi kasimpulanana lamun anu tacan ibadah anu tacan hade yuk kita bareng-bareng Isra ngalengkah mindah pileumpangan tapi nu tos ibadah tos sedekah tos rajin yuk urang mi'rajkeun tingkatkeun kualitasna tingkatkeun mutuna tina dilaksanakeun jadi didirikeun jadi diadegen supaya boga tapak tanha anil fahsya iwal munkar amin ya robbal eta intina Isra Mi'raj teh kudu seueur-seueur da engke gembyung modern mah mas bapak ibu aya keneh atensi mah nu ngirim nu nyuhunkeun lagu mangga bade murubul sabara puluh bae ge insyaallah dilayani engke ti dieu moal wae keturun gamelan simkuring mah rombongan simkuring ngan acara Isra Mi'raj mah ti simkuring eta bae heula anu kasangakeun. Mudah-mudahan aya manfaatna. Simkuring mimbar katilu ayeuna teh Pak tadi tabu salapan simkuring ngaos di Binaul Ummah Cigugur bakda Jumahna simkuring di desa Citundun Kecamatan Ciwaru ayeuna di jadi tanaga teh anu katiluna. Permios sanes teu sono. Pamitan sanes bosenan sono kabaro ku waktos waas ka pungkas ku mangsa. Mun aya kalimat ponok nyogok panjang nyugak ngabentur kana kalbu para ibu ngabentar kana manah para bapa mangpeng kana hate saderek pepejeuh anteur ka dayeuh meser kupat jeung gorengan pepejeuh mun kuring eueuh ulah rek kupat ka gorengan saena mah ti Allah awonna mah istuning kabodohan diri pribadi simkuring tiwu kacongo-congona ku amis puhuna ge parantos gambos tapi sanajan urang jarang papendak mudah-mudahan hate mah ulah hilap amin saur juru kawi Abah Asep Sunan Darma pan geuning kajambi ngala katapang di bengketan awit tali pilih lami tepat tepang pamugi ular rek lali sana jan lami tetepang muga ulah lali kasintung manuk tikukur entrep dina dahan awi mung sakitu nu kapihatur mugia bahan katampi hayam berem hayam kate hayam nalempang ti heula kuring rek eureun sabab geus cape rek tuluy ngawedang heula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq billahil hidayah wa taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.